Masya Allah, awak aing paragel amat nya, Pin. Paragel kunaon tuh? Oh iya, kunaon bawa asa ngararangtek teh awak. Wah, tereh ieu mah. Ih, ku ngasal ari ngomong. Lalagaan gas, idi. Pin, urutan aing ieu. Bung lah, sahek. Idi, sebul sia. Minta pangurutkeun itu ka Masya. Eueuh, mah aing mah. Kamana tuh? Biasa, ilu arisan. Lah, arisan kekencing jeung panci doang ge, ku balagu. Oh iya, mah aing mah teu level iluan arisan kos kitu. Laju arisan naon tuh? Arisan mama sosialita lah. Terpercaya aing. Geus geura urutan aing yeuh. Embung lah, mun teu diupahan mah. Idih, aing bosan lah, duit malulu. Daek syukur teu daek sabodo lah. Heeh, heeh. Diupahan ku aing. Tah kitu ke, karak mah kasep. Idih, kumaha tah duitan sia Pina. Kadieukeun duitna. Di mana-mana ge ngurutan heulan. Beda deui jeung aing mah. Peraturan nang di mana eta sia? Ngaranna ge bisnis pan. Heeh ya, berek aing. Asik, lumayan yang beli nyinyirean. Geus geura, urutan aing ieu ulah ngacaprak bae sia, kos boboko bolong. Lebih, bawel sia. Anu mantep sia ngurutana. Tenang bae jeung aing mah. Awas ya mun teu bener, dibelegig tongongna ku aing. Jeheuy, gak nyahoin. Kieu-kieu ge aing pemenang lomba lari karah. Pan kalau lomba-lomba lari atuh. Lomba lari dari kenyataan yang menyakitkan. Idih, aing bucin bae sia Pina. Sial ta monyong, gawe teu ngajak-ngajak aing. Mana jauh di gawena. Duh, sing betah sia lah di lembur batur. Lis, ngomong-ngomong si Lesti kemana nih? Dia lagi main sama cowoknya. Main kemana? Kok bisa? Nggak tahu deh, ya iyalah orang cowoknya datang ke rumah. Oh, pantes. Kenapa lu nah? Gue perhatiin nggak kayak biasanya. Ah, nggak apa-apa kok. Nggak apa-apa gimana, orang kelihatannya dari tadi sedih mulu. Emang kelihatan ya? Ya iyalah, gimana sih? Gue baru aja diputusin, Lis. Ah, kok bisa? Gara-gara apa emang? Nggak tahu, mungkin gue bukan yang terbaik buat dia. Lu udah jadi yang terbaik buat dia. Kalau gue udah baik, nggak mungkin dia mutusin gue. Yang sabar ya, mungkin belum jodoh. Hati gue sakit, Lis. Gue ngerti, biar gimana pun juga lu harus move on lah. Nah, itu yang susah move onnya. Namanya juga masih baru, jadi masih berasa. Lama-kelamaan mah lu pasti terbiasa kok. Gue sayang banget, Lis, sama dia. Sesayang apapun lu, kalau emang dia udah nggak mau bertahan, ya percuma. Ya juga sih. Udah nah, gak usah sedih lagi. Sedih sih enggak, cuman kecewa doang. Positive thinking aja, mungkin hubungan lu emang udah gak bisa dipertahankan lagi. Iya kali, nggak tahu deh. Jangan nangis lu, susah gue nyari balonnya. Suwe, lu kira gue bocah kali? Sorry nah, maksud gue kan cuma pengen menghibur lu aja. Iya Lis, nggak apa-apa kok. Woi kunyuk, geus encan, capek ya lengan aing. Karena sakedeung ngarawang bae sia. Sakedeung cenah, uguh tadi. 15 menit deui, Pin. Tambahan ya upahna. Heeh, itu ditambahan ku aing. Asik, karak mah aing semangat ya. Aduh, lalaunan Pina. Iya ge lalaunan. Lalaunan di mana ngeureun? Puguh Pak Reureuus. Bawel sia, doang toke langgar. Aduh, beuh, masya Allah aja, Pak Rotu nih mah tulang aing. Repeh lah sia. Ternyata ada juga ya yang mau nerima gua apa adanya. Ya emang ada, Kev. Dan gua udah nemuin cewek itu. Siapa emangnya? Lu nggak perlu tahu. Oh, gitu ya. Kalau dipikir-pikir, susah juga ya dapetin cewek kayak gitu. Ya bisa dibilang gitu sih. Makasih ya. Makasih buat apa? Ya lu udah mau nerima gua apa adanya. Iya, sama-sama, Kev. Tetap temenin gua sampai sukses ya. Siap, Bos. Karena menemani dari nol jauh lebih indah dibanding menunggu di puncak. Jalan lagi yuk. Gandengan jangan? Ya mau lah, terus aja gandengan. Masa kita kagak? Iya, sayang. Aduh, eta jelema nu nipu aing kamari. Ngeunah amat teh nya di urutan kopi kang. Moal dibere ampun ku aing pokona mah. Waduh, ngeunah bener-bener di urutan. Sedih sia deui. Dek naon boh? Dek naon cenah? Maksudnya kamari naon nipu aing? Sia di nu bolong dek bae ditipu. Ngalungjak amat sia. Pan sia beres beuheung. Teu terima lah aing. Pirangkuna preman lembur ditipu. Geus heula urutanna Pin. Udah dilanjut deui. Ulah diladenan gas, preman edan eta mah. Abo ngomong naon sia digawe hirup-hirup ku aing. Eh, kasar amat sia ka Bikang. Kunaon emang? Kasenang tah? Itu, bisa macam aing. Wah, nang tangan nih budak. Siapa takut? Lu jual, gua borong. Main borong bae, gak bayar mah. Bayar lah, jadi orang kaya. Oke, kalau begitu kita taruh secara jantan. Jika itu yang kamu mau, baiklah. Saingan. Geus geus dah, kalau ge pas ya bae. Ikhlas teh ieu. Ikhlas. Oke. Tah, kitu ke, mantak jadi daging ka aing ge. Hitung-hitung sodako bae mah. Oke, nuhun. Sering-sering nya kos kieu. Geus geura mabuk dari itu. Oke, Bos. Lumayan nya jajanan cewek mah. Kapajar aing mah dek ribut gitu. Si horeng mah dek mere duit. Ya, panik nggak? Panik nggak? Panik lah, masa enggak? Papa le, papa le. Ih, teu jelas ya. Geus geura urutan aing deui. Heeh. Ada, untuk kita. Kalau boleh tahu ada masalah apa emang? Kok bisa sampai putus gitu? Setengah hati dia bukan milik gua lagi, Lis. Tahu dari mana lu? Orang dia ngomong sendiri. Elunya kali nah, terlalu cuek. Emang gua mah kayak gini, lu kan tahu. Iya, tapi kan dia juga butuh perhatian dari lu. Maksudnya? Dia itu udah bosen sama sikap cuek lu, makanya dia nyari yang baru. Gak mudah, Lis. Susah gua buat belajar gak cuek lagi. Iya, gue paham sih ke situnya mah. Nah, itu lu tahu. Belajar dari pengalaman juga sih. Dengar ya, sikap itu bisa diubah bukan karena demi seseorang, melainkan karena adanya niat dari diri sendiri. Udahlah, lupain, lu pasti bisa kok. Logikanya gini, secuek apapun gua, kalau emang dia sayang, dia nggak bakal mungkin ngerespon cowok lain. Itu artinya lu harus bisa ngelupain dia. Remember of today dong. Yoi yoi. Wah, Resti tuh. Jeung sahanya? Samperkeun lah. Hai Res. Eh, lu Gus, kok sendirian? Cuma berdua ge nggak dihargain. Lu kenal emang Beb sama dia? Ya kenal lah. Ngomong-ngomong, kok lu bisa sih jalan bareng sama Satpol ini? Haram jadah sih ya. Eh Gus, dia ini cowok gua. Hah? Cowok lu? Nggak salah nih gua. Ya enggak lah. Lu nggak lagi sakit kan, Res? Wah, iya dong. Maksudnya naon? Eh, gak aneh saya cungkring balasan kalau genteng gua ini. Udah, kok malah pada ribut? Dia tuh Beb yang mulai duluan. Jel, pan saya jadi nyalahkan aing. Emang sia biang nak. Udah ya, udah. Gus, lu mending pergi aja deh. Gua bakalan pergi, tapi jawab dulu pertanyaan gua. Pertanyaan apa? Lu udah tulis nggak? Ada dong di rumah. Oke dah, bye bye. Wah, hidung. Sana babaturan aing ke? Baturan sia, sa? Bagas jeung Pina. Teu nyaho aing. Anu hiji nyablak, anu hiji deui leutik awakna. Doang aing. Ah, eta sia ngaku. Nempo teh sia, tinggal jawab doang ge. Oh, eta nempo aing. Di mana nya kuari? Di Buri asana mah. Di Buri. Keur naon tuh? Keur mau ngojok meureunnan, geus lah aing tira. Sial ta jelema, ditanyana tidak bener. Yang sabar ya sayang. Iya yang, yaudah yuk. Eta sia malah hees pan. Hudang woi hudang. Eh, siap, Pin. Kupelem eta hees. Eh, tunduh, Pin. Mangkana ulah begadang bae sia. Kumaha teh begadang? Pan kuari aya Euro 2002 hiji. Ih, heueuh nya. Poho aing. Ayo sok, jagoan sia nu mana? Taruhan jeung aing. Pamali sia taruhan-taruhan. Pamalina ge eueuh, geus almarhum. Aya ge Bu Mali. Bercanda bae sia. Atuh ngaranna ge komedi. Emang jagoan sia satu. Jagoan aing mah Argentina, ari sia. Gua lahir di Tangerang, coy. Maka dari itu gua dukung Persita. Widih, ngeri banget. Piola Nita dong. Yoi, Persita always in my heart. So Inggris ya, geus urutan aing dieu. Tapi tambahan ya upahna. Tenang be, ipis bagi Kang Bara mah. Segera ya. Tah, kitu ke, surga. Halo cantik. Eh bagus, kok tumben kesini ada apa? Gak ada apa-apa kok, cuma kangen aja. Modus lu Pak Boy. Nah apaan sih? Jangan gitu ah. Please, sibuk nggak? Enggak sih, kenapa emang? Jalan yuk. Gue diajak nggak? Pepatah bijak mengatakan, kalau cowok jalan sama cewek, yang ketiganya setan. Gua dong setannya. Nah, itu peka. Wah, bener-bener ngajak ribut nih. Sorry bro, gua kesini cuma mau jemput Sulis doang, bukan ngajak ribut. Udah nah, udah tenang diri lu dulu. Thanks ya. Gua jalan dulu ya. Iya, hati-hati lu. Iya. Widih, teu nyangka aing. Sing horeng mah romantis aja sia. Atuh lah romantis. Kan Pina kabogoh aing. Tapi Idih, sudi aing boga kabogoh ke sia. Ya, lebok sia tah. Repes ya keu, balagu amat, mentang-mentang geus laku. Wajar lah, jelema kasep kos aing mah. Kieu ye, menangkeun kabogona ge nu geulis. Iya nggak, Beb? Ayah ngapain sih? Jangan gitu ah, jangan malu tau. Nyaho, lebay sia Sarkeu. Kumaha aing bae sih? Oh, heuh. Aisyah kana naon di dieu? Si Bagas tah, sagala hayang diurutan deui. Abo coy, ngeunah amat hidup sia. Minta pangurutan ge hidupan aing mah. Emang gitu, Pin? Heuh, Keu. Asik. Weh, gas. Aing bagi duit ya. Ayah ngapain sih? Malu-maluin aja deh. Nggak apa-apa, Beb. Temen aku mau banyak ini uangnya. Naon sih duit? Nanya jang naon deui. Peka meureun. Pan aing mau buntut ya. Saya nu bobogohan minta duitna ka aing deui. Geura atuh kasep, pan saya budak bager. Geus ulah ngarayu. Aja rek mere moal ya. Emang saya ndek meuli naon gitu? Dek meuli cilok, gas. Jeuheuy, ngajakan ulin anak batur sih meulikeun cilok. Ngisinkeun lembur bae sia. Ya duitna. Jeung meuli baso. Nu bener ya. Bener aing mah. Sakalian belikeun aing. Siap, Bos. Gas, aing hayang atuh. Woi, keu. Ulah poho belikeun dua. Geus siap, Beb. Gaskeun. Ya, ay. Da ada jomblo. Kita emang bisa sih ngelupain seseorang, tapi ingat, kita nggak bakal bisa lupain kenangannya. Iya, gua paham. Gua juga udah dapat kepastian. Lagian lu ngapain sih nungguin orang yang nggak jelas? Lis, hidup tuh butuh kepastian. Coba aja dulu gua nggak usah melibatkan perasaan. Nah, sekarang lu harus terima kenyataan. Iya, tapi anehnya dia penuh kenangan. Salah siapa lu masih bertahan? Padahal dulu gua belum jadian. Kenapa sekarang gua merasa kehilangan? Itu yang dinamakan putus sebelum jadian. Ya kali ya, nggak tahu deh. Udah Lis, jangan sedih lagi, kan masih ada gua. Ya Gus, makasih ya. Senyum dong, Dede Sulis kan bukan cewek lu ya. Nah, gitu dong. Baru itu namanya calon masa depan. Apaan sih, bucin aja. Oh iya, gua boleh nanya nggak? Soal apa? Sejauh ini, lu nyaman gak sih jalan sama gua? Nyaman kok. Beneran? Iya, kenapa emangnya? Ini sih fix, gak bakal ninggalin gua. Apaan sih, jadi malu gua. Jalan lagi yuk. Kemana? Ya terserah, maunya kemana? Ke pelaminan aja deh. Emang mau? Daripada di ghosting, mending dihalalin ya kan? Wah, kode keras sih mah. Siap lah. Oh, Apaan ya, sih? Gua nggak mau lu capek. Modus lu ya? Udah naik aja, ini kan endingnya. Ending apaan? Ending adegan romantis lah, biar penonton pada baper. Oh iya, lupa gua kan kita lagi syuting ya? Dasar cantik-cantik sih pikun. Ih, enak aja. Udah buruan lama. Sabar kali. Masya Allah. Kenapa berat ya gua? Yang lebih berat dari ini. Apa tuh? Untuk ngelupain lu dari hidup gua. Dasar fuckboy, bucin aja. Gua gak pernah bucin untuk cewek secantik lu. Jangan banyak ngomong, ya udah buruan jalan. Siap, ibu negaraku. Bajunya lab banget, lab 35. 35. Di distro. Tai. Distro yang 35 ada. Ada yang 0735. 75.000. 100 berapa Citra? 135 lagi. Paling mahal 150. Kaos mah. Iya, deh, sama. Ini bagus. Mana bos goreng mana? Tarik digoreng. Itu kali kesana kami. Boleh. Tarik digoreng. Masuk sama kayak jaket. Olagaan gas di. Iya tuh. Ngomong. Haram jadah ta monyong. Gawe teu ngajak-ngajak aing. Mana jauh di gawena libur batur. Monyong, monyong. Olagaan gas di. Mana ini? Wah, sangkeun. Embung lah. Karena menemani dari nol jauh lebih indah dibanding menunggu di puncak. Jalan lagi yuk. Di badan. Karena ge bisnis pan. Heeh, ya. Asik, lumayan lah yang beli nyinyiran. Geus geura urutan aing lah. Heeh ge. Ini nanti tadi. Bener gak, Mang? Terima lah aing kira aku preman. Tenang bae jeung aing mah. Awas ya mun teu bener, dibelegi tongongna ku aing. Di nggak nyaho. Nyaho aing. Wajar lah, terima kasih mah. Kieu ye, meunangkeun kabogona ge nu geulis. Iya, Beb. Asik, semangat aing ya. Aduh, lalaunan tina. Ya ge lalaunan. Lalaunan di mana ngeureun? Puguh nyareuri. Bawel sia, doang tak langgar. Aduh, aduh. Hei, ganteng atuh. Asik, semangat aing ya. Aduh, lalaunan tina. Iya ge lalaunan. Lalaunan di mana ngeureun? Puguh pareureuus. Bawel sia, doang tak langgar. Oke. Toke. Senyum dong, beda terus mau cewek mah. Nah gitu teh. Apa sih kasep ini? Haram jadah sih ya. Belajar dari pengalaman juga sih. Dengar ya, sikap itu bisa dirubah bukan karena demi seseorang, melainkan karena adanya niat dari hati, dari diri kita sendiri. Siapa takut? Yo, pasti jadi manyam nyam. Ada Bang. Si Resti kemana nih? Oh. Kan borong bae, kebayar mah. Kebayar lah, jangan saya. Oke kalau begitu kita bekali secara jantan. Oke itu yang kamu mau, boleh lah. Saingan. Ya gua ngerti, tapi biar gimana pun juga lu harus move on lah. Nah itu yang susah move onnya. Namanya juga masih baru. Nah. Borong bae, kebayar mah. Bayar lah, jadi orang kaya. Oke kalau begitu kita taruh secara jantan. Jika itu yang kamu mau, baiklah. Singkan. Terus geus dah. Cepet bae. Kalau garing, garing. Pepatah bijak mengatakan kalau cowok berjalan sama cewek, ketiganya setan. Gue dong setannya. Terus nah itu apakah kita emang bisa Lis ngebantu seseorang, tapi ingat Lis, kita nggak bisa lupa sama motor apa? Enak aja. Udah buruan lama naik. Sabar kali. Make up with your twilight, my own.